Assalamualaikum Pak Dedi, wilujeng siangnya. Abi teh dongkap ka dieu teh tabu 12 di Bandung Pak Dedi. Abi teh ngepen pisan ka Pak Dedi teh. Yang pendak pisan, tapi teu pendak geuningan. Sahurna tabu 4 dibukana, janten kapaksa euy deui we. Da yang tadina yang bari jalan-jalan unggul sareng caroge. Ojek caroge teh, tapi teu kekengingan wae jadi ameng ka dieu. Mudah-mudahan Pak Dedi sing sehatnya, sehat walafiat, dampil rezekina sing enggal dikengingkeun jodoh anu solehah. Amin. Turun. Udah.